1 kali 3 berarti teh 9. 9 lamun dikurangi 7 2. Berarti 7 kali 3 teh 39. Mana anak buah teh aing teh? Can menang pasien we kayaknya. Si gabung teh ka mana? Kok kesel tuh euy deg euy. Di kamari kieu jeung kieu we ngalinting nih, mana boga wudhu teu? Puguh ge keur ngabako na teu nempo maneh ieu. Menang menta, bako saha eta? Teuing ge tim bako saha menang nanya. Ada sok si gabung gitu teh. Ah, daripada kesal mengeluh orang ka hareup ya, ulin. Ayo, Bang. Ayo. 300 bakona murah nya. Ciga si gabung murah. Oh, ah ulah ulah beja-beja ya bakona. Oh, kesokan kesokan. Oh. Gabung, Bang. Oh, ginian. Buk, bae keur naon, Buk? Tumben maneng. Heeh, maneh ngorek parang gitu deh, Kak. Heeh. Or, rek ka marana euy? Marana teh? Ieu wing teh keur gawe di dieu teh. Maneh rek ka marana perlu naon? Yo, euy, teh kesel jeung sabu teh bingung jeung ulin ka mana ieu. Maneh kalengitan bako teu, Buk? Leungitan bako. Aing manging bako tuh. Teh kumaha? Hah, bako? Mana teh bako bako? Ah, siga nu aing namanya. Ah, lain eta mah Buk, rek ka marang manggih di ditu tiburuan ting usaha eta mah. Pokona lain nu maneh we eta mah. Oh, bener Buk, anu maneh eta mah satampuan meureun eta mah. Engke bisi maneh teu boga udud, jeung urang sakalewang udud dah. Oh, satempoannya heuh meureun daek rada kieu rada burem. Terus tah maneh teh rek ka mana itih? Aing asa riweuh kieu. Ieu Buk, maneh apal teu? Tukang nyari akal geuningan urang teh yang rada kepuling terus beungeut hayang rada kasep gitu Buk. Sia beungeut Hah? geus kudu kitu. Tanda geunah ai sia itu aing kasep Nya oge kasep. bisa atuh cobakeun. Eta bebengetan gitu bisa dirobah gitu. Tapi aya asana aya. Ieu teh imahna teh ieu tah. Mang molongo ieu gawe di dieu. Sok aja ka jero cegerak. Tah kitu Buk, maksud urang teh hayang rada naik daun gitu. Nah, gitu Buk. Ari bener pan hayang mah hayu tuh urang. Sekalian deh Oh, yang dirubah atuh ah kitu. Perubahan naon? Beungeut. Ah, sarua wae sia mah. Ken, aing karek ditinggalkeun nya. Tungguan tuh aing euy. Lempang kayu bukan tuh. Bener barang. Niat gawe teu? Heeh eta. Teh ieu mah masalah. Oh, iya bener. Heeh ieu teh. Ngating biar ka mana tadi teh langsung aja gue langsung di kamar. Percaya. Eh teu percaya ken urang korban cek urang Kamar mah muka geuning. Heeh, urang kamar ya. Asup we tuh. Ieu ulah mau parang bisi pajahkeun eta. Kapan ini pegawai kayak gini ah sok lawara tinganan. Ayo tuh ka jero ayo bro. Bah. Bah, Bah naon ngaranna? bah corong. Bah corong. Heh. Oh, Buk. Bah, Tuku naon? itu tuh. Oh, itu Bah tuh. naon eta? Abah corong. Ciga bah tompel itu geuning. Dukun tompel aya maneh ulah kitu. Bah, udang kehed udang udang udang. Eh, si kehed. Oh, di arep-arep saya tadi. Kade kade di arep-arep panjang huntu mana kade, Bro? Buru tuh buru kaca kaca. Yakin teu? Punten, Bah. Satu yakin itu euy. Baik dong, Dek. Dong. Tuh kan we. Dua gaya. Kade teh bade naraon itu, Jang? Lawas ti lawas. Ti mana itu, Jang teh? Asa kakarek ketingali teh. Buk ti mana ieu? Kumaha? Kade salah newak jelema. Pasien apa naon ieu? Lain menang dewak bah, iteh baku nama pasien, baku nama menang ti jalan. Tah, iteh eta ngenta serat ka abah. Sugan abah uninga kitu. Ieu bah abdi teh kadi teh bade ngadamel syariat. Nya bah kitu. Lah abi berdua teh nya sareng Toto teh bade ngadamel syariat ka abah. Soalna kan gabung gitu nu ngajakan ka abi jeung Toto gitu sugane atuh ieu mah nya. Kalian bertemu dengan orang yang tepat. Inilah dukun yang kalian cari. Pengen apa? Saya kabulkan semua permintaan Anda. Ah, gitu lah ngepas atuh bah, beungeut aing teh hayang jadi kasep bisa tuh jadi Stephen William gitu Nah. bisa tuh. Di jika artis kan zaman ayeuna bisa bisa tenang ka abah mah, bah tompel. Uing mah teh bah hayang naik daun itu bah itu. Gitu. Heuh, gitu. Aneh mah hayang naik daun di beungeut coy kitu di Roma. Ih, ada cereg euy. Oh, Jang, ari kitu carana mah ieu mah kudu hiji-hiji. Pokona mah ya rada berat persyaratanna kudu loba. Maneh saha ngaran, Jang? Nah, bah nami abi teh Sabui Ricardo. Oh, Sabu Ricardo kela hiji, dua, tilu, opat, lima. Terus si Ujang ieu maneh saha ngaran? Tah nami abi mah bah Toto Sebastian bah. Aing ngaran uing mah ditanya kitu. Pan maneh teh baheula lagi geus di ngaranan ku Abah teh, gabug congkrang. Oh, gabug congkrangnya. Aing hayang diganti ngaran keren euy. Kembel sok barudak heula we, yang gampang kawe paneri. Siapa sih tukang aktif baheula nya. Loba aktif ieu kan. Waduh. Terus Bah, naon teh persyaratanna teh ha? Naon-naon ha? Anu kudu dipenuhi kurang berdua teh. Persyaratan ka Abah mah kurti bang tilu, tilu B. Pertama berduit, berkaca, berdangdan, eta pokon mah dijamin berduit mah hayang nu kumaha ge moal hese. Bener sekali Abah euy, urang teh tah sayang ka awewe Bah euy. Oke lah, pokoknya mah geus bulang ti dieu urang berkaca, urang dandan, urang golep Bah euy. Tah, ari resep ka awe mah heuh kari kitu mah resep ka awe syukur alus. Tah sabar mah teu kudu nu maha-maha make up mah teu kudu skincare nu karena itu lah maha geus ku taneuh balok di sawah eta cocok. Bah ari wing kumaha bah? Teu di eta geuning bah. Oh, si Toto karunya di tadi Bah kumaha teh si Toto eta? Oh. Ari nu ieu teh jang hayang naon tadi teh poho deui. Heuh pan geuning si Ujang ieu heula yeuh. Sok hayang naon tadi teh? Hayang populer bah itu euy. Intina mah hayang naik daun ieu teh bah euy. Oh, jang hayang naik daun din. Kela urang nyokot heula tenang kodamna. Tah, ieu jang bisa hayang naik daun mah ieu daunna tinggal naik ka itu. Naon teh bah lain dunu kieu ieu mah nya daun cau. Maneh naon hayang naik daun daun dibere daun kieu ku si Abah. Heueuh ting kumaha ieu teu ngarti deh ka ieu. Bug kumaha teh bug deh ka aduh aing. Oh, eta teh daun sakti eta teh to, bisi teu percaya mah. Ajaran sok bawa balik we. Numpak we insyaallah maneh ngapung. Kumaha teh bug deh ka. Bener cobakeun ieu teh. Nah maneh teu percaya henteu yakin tah si ieu daun teh bisi maneh hayang naik daun ieu teh daun ti orai hitut bisi hayang apa mah ieu kodamna. Boga teh cecep. Henteu ieu tah tah kumaha ieu tuh. Aduh bug ampura ya bug. Bah, ku bako wios teu abi teh da ngan ada ka dieu teh da. Aduh, ku bako we nya kumaha wios teu? Oh, ku bako we heuh keun bae lah. Keur udud bako-bako ge lumayan bako 15.000 ngan bari urut nih. Wah, setengahna ieu mah jigana teh hodamna oge. Bah, setengah oge yang penting orang ikhlasnya. Balik ya. Bug, hayu bug ah. Nuhun. Bug, hayu bug. Kan ada daun euy. Eh, si goblok keras. Bah, bayar bayar aing bah. Bayar. Bayaran naon itu? Di anyuk teu mere, mere bako. Tuh, bisa teu mere bako. Bako lah duaneun supaya nyeteng-nyeteng ning. Aduh, deka cilaka dia deka. Heuh keun bae lah. Ngomong kudanan nya. Itu ah. Aing nyoba heula aing loh. Itu cenah. Kudu kudang blok kan? Heuh, tadi kieu tuh. Pecahkan tol lah. Kemana atuh kemana? Kemana? Oh. Kalau batu teuing atuh bisi aing bisi kasep teuing deh. Bae pan mah eta daraikeun. Terus ngaca we kitu nya. Kasih kasih kurang tok. Aduh bogongan mah. Usul atuh usul. Hah? Kenapa jadi goreng gitu? Teuing atuh. Eh sia ih. Ah, aing. Oh, anjing. Ngajak hilang tau anjing ih. Aing banget anjing digoreng kieu ih. Nah, atuh make percaya Sok bro cobaan maneh. Kumaha cara naik daun? Sok bro tuh dadinya tah. Tuna daunna naik. Anjing naik daun. Anjing naik daun. Anjing naik daun. Lol.